Assalamualaikum barudak kembali lagi bersama Mang Idrus, ayeuna Mang Idrus jeung keluarga jeung bapa, jeung rai, jeung pamajikan keur aya di Cokor Sapi sambal bakpul tuh tingali sambalna ge sambal daun jeruk merah, tah ieu iga oseng bakar madep pisan pokona mah nya. Tah barudak ieu teh ngabebenyokeun adi jeung bapa nya kusabab ulin ka Bandung tah dibawa dahar ku uing tah ieu teh di Lengkong tingali Cokor Sapina ge hiji kot badag barudak. Hargana 150 Kak tingali madep pisan sambel berem daun jeruk pokona mah haseumna teh ket karasa pisan geuningannya. Itu barudak deuleuh bapa aing geus teu kuat teh geus hayang ngasaan cenah hayo wae di video cenah ieu teh iraha daharna cenah nya. Aslina barudak ieu mah pingping sapi teh kot badag kieu tingali itu bapa aing geus mamamao peso tingali itu. Langsung tingali ket digeresel-geresel kitu geus teu kuateun cenah lapar aing mah di perjalanan cenah jauh. Alhamdulillahnya barudak suatu kenikmatan, kebahagiaan bisa maulin adik jeung bapa ka restoran tinggal itu. Kot samalna ge kot beureum kitu. Heuh kitunya barudak cuk bapa uing teh cenah biasana jeung salada, jeung jengkol, jeung peda cenah ieu mah jeung cokor sapi cenah kot nikmat banget cenah euy. Tingali tah barudak bapa urang geus dahar cenah ngeunah pisan cenah ieu mah kot hayang deui ka dieu cenah nya. Geus heula sakitu heula nya barudak. Wassalamualaikum.